Jangan bisa berulah di tengah aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa yahdihillahu fala mudhillalah wa lam yudlilhu fala hadiyalah amma ba'dah. Pangresa Ketua Umum Yayasan Maung Bodas Indonesia nu kudisin kuring dipihormat, para murabi, pengurus harian, pengurus DPP Yayasan Maung Bodas sami anu kudisin kuring dipihormat, hadirin wal hadirah muslimin muslimat sami samudayana anu kudisin kuring dipihormat. Timpah tipayun hayu urang sanggakeun puja kali puji ka Allah Subhanahu wa taala anu mana atas limpahan rahmat sinareng ridho ti mantenna urang samudayana dina wengi ieu masih dipaparinan mang pirang-pirang nikmat anu tiada terhingga jumlahna, sehingga orang samudayana biasa kumpul ngariung bengkok naronyok bermuwajahah bersilaturahim dina acara rutinan orang samudayana nyaeta latihan atau napi riadohan di tempat anu mulia ieu kalayan aya dina keberkahan keselamatan. Oge selawat sinarang salam mugia selalamina dikocor golontorkeun kajengjunan urang samudayana buktosna Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirah rahimakumullah, menit demi menit, jam ka jam tegaraosnya alhamdulillah asa kamari gitu kan. Katawis bahkan uninga ku samudayana apa yang disampaikan beberapa jam ke belakang tadi oleh ketua umum, bahwasanya yuk urang kangen-kangenan, yuk urang sasarengan deh, yuk urang riadohan sasarengan, bok menawo bok pilih bisik gitunya. Ini adalah pertemuan ataupun riadohan kita yang terakhir. La ilaha illallah. Masih semangat sedayana? Aduh, itu selama itu nyepeng mic-nya asal ada regdeg ya. Sarehat sadayana ibu-ibu, akang-akang, bapak-bapak, dan abang sedayana. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kurang salah dayana biasa dikabul kalau yang diijabah ngadopi anu di pikahoyong kurang samudayana amin. Oge kangge mempersingkat waktu kumargi kauninga parantos tabu salapan langkung insyaallah
anu bade mimpin tawasul ngaoskeun thariqah sinareng nu sanesna bade didugikeun ku Al Mukarram Ustaz Mujib kalayan kanggo memperlancar ieu acara hayu urang buka ku ngaoskeun Al-Fatihah sasarengan bi barokati umul Quran Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Pemikir li wa hidayah amin. Oke kanggo saprasna panginten tawasul dilajengkeun kana maoskeun thariqah kituna ka petugas waktos sinareng tempat nyangakeun anu laluasa semua. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Insyaallah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hadiah Fatihah orang khususkeun kangge karuhun orang sadayana, sepuh orang sadayana, warga-warga orang sadayana. Umumna kaum muslimin wal muslimat anu parantos mulia rahmatullah orang doakeun mudah-mudahan adan jananana maot dina kondisi husnul khatimah kalau ditampi iman sinar Islamna diaputut dina rupi dosa ge kelepatanana dicaangkeun pakuburanna dijembarkeun pakuburanna ge mudah-mudahan salamina diuh rahmat sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala wa ala hadhihi wa ala kulli salih al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Salajengna hadiah Fatihah orang khususkeun kangge wargi-wargi orang anu nuju teu damang boh keluarga besar maung bodas kata Nabi umur kaum muslimin wal muslimat anu dina dangat ayeuna aya dina cocobi Allah terutami dina dangat ayeuna aya fitnah nu namina virus corona. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala enggal ngangkat eta fitnah atau eta virus dina di negara orang tercintanya di Indonesia. Dan mudah-mudahan anu teu damang Allah Subhanahu wa taala enggal nyihatkeun sakumaha bihara-bihari deui. Dan mudah-mudahan naon rupi anu karandapan anu janten cocobi ku Allah sing dijatan kifarat tina sadaya rupi dosa oge kalapatanana. Wa ala hadhihi wa ala kulli salih al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Anu terakhir orang doakeun kuwasilana ieu ruungan
khusus kangge para putra putri orang sadayana. Mudah-mudahan para putra putri orang sadaya sing jandakan barangkali anu salih sanan salihah, barangkali anu tiasa bakti ka agama, bakti ka ibu rama, oge manfaat kangge masyarakatna. Wa ala hadhihi wa ala kulli salih al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا
إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kanggo salajengna pangga hadirkeun manah urang sosorengan maoskeun thariqah Mangbodas. Mudah-mudahan diaoskeun thariqah Mangbodas senantiasa istiqomah kalayanan rupi hajat urang tiasa dikabul kalian dijabah ku Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala
Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah
quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. La subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyariha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyariha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Puja puji syukur urang sanggakeun ka Allah anu Maha Ghafur, Maha Rahman, Maha Rahim. Anu parantos maparin kanikmatan ka urang sadaya mangrupi kanikmatan iman, kanikmatan Islam, kanikmatan hidayah, kanikmatan istiqomah, ugi kanikmatan sehat jasmani rohani. Alhamdulillah atas kudrat irodah oge nikmat-nikmat nu nembe disebatkeun. Urang sadaya masih tiasa kene dipaparin kesempatan kanggo kompel ngariung dina ieu majelis dina raraga urang rutinan riyadhohan. Sakumaha urang sok biasa dilaksanakeun dina setiap wengi Jumaah. Di antawis jutaan jalmi Allah milih urang aya dina kaayaan eling. Alhamdulillah. Margina teu setiap jalmi Allah pilih dina tengah-tengah kesibukan, di tengah-tengah sanes kanten wilujeng suping. Tapi Allah masih kene milih ka urang sadaya dina kaayaan urang eleh. Mudah-mudahan Allah istiqomahkeun urang dina kasayan ila yaumil qiyamah. Amin. Shalawat wa salam saposna tercurah limpah ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah makin hari urang makin menikmati suasana yang indah tentu. Lamun canakeun teu eramah jeung teu karunya ka batur hayang teh ngomong aya naon di ieu teh gitu. Riweuh-riweuh teuing gitu. Mun canakeun teu salah ngobrol gitu. Mudah-mudahan dulu urang sadaya wargi urang sadaya anu nuju katimpa musibah baik bentukna ujian, hukuman atau siksaan sing dipaparin kakiatan. Si teu urang NTB molotot ka urang kedah bahasa Sunda. Semoga ceu ya dengekeun kartini eta tukiem. Lah ini si Ukin kurang deh. Segala bentuk, ini saya akan jelaskan kembali ya. Kalau salah mohon Allah ampunkan. Karena biasa nari orang masuk ke Bandung ngarang. Segala sesuatu yang rasanya tidak enak, tidak menyenangkan, tidak indah, tidak happy, tidak menyejukkan, pokoknya teu enak-enak we. Segala sesuatu yang wujudnya, bentuknya, rasanya tidak enak. Ini ada 3 kemungkinan kalau menurut saya, menurut analisa. Dalil remang agak loler loba ngan disederhanakeun memang ngerti. Yang pertama adalah ujian. Yang kedua adalah hukuman. Dan yang ketiga adalah siksaan. Ya, mohon disimak, tinggal nanti kalian napakuran diri. Kira-kira kita ada di wilayah yang mana ketika Allah berikan kesulitan ini. Syarat diuji adalah terdaftar menjadi mukmin, mukminah, muslim, muslimah. Itu syarat kahiji. Jadi lamun orang kalau kita mau masuk kategori diuji, ada nggak syarat itu? Yang pertama, syarat yang pertama adalah kita terdaftar dulu menjadi mukmin, mukminat, muslim, muslimah. Itu baru yang pertama. Jangan kudu taat deh, kudu takwa. Yang kedua, ya ini takwa deh, harus menjalankan tugas-tugas hidup, tugas-tugas muslim.
Kemudian yang ketiga harus membayar kewajiban. Ini 3 syarat ini baru kita diuji. Sekarang kita biar lebih paham, tarik ke dalam dunia pendidikan. Syarat untuk ikut ujian di sekolah, syaratnya harus terdaftar sebagai siswa di situ, murid. Kemudian yang kedua tadi syaratnya harus melaksanakan kewajiban sebagai murid. Yang ketiga, kalau harus mau ikut ujian harus membayar kewajiban. Itu 3 syarat dulu yang dasar. Bagaimana kita mungkin mau ikut ujian, terdaftar pun tidak sebagai mukmin taat? Bagaimana kita mau ikut ujian di sekolah, daftar gitu ke sekolah apa liar, daftar si daftar misalkan, tapi kewajiban orang sebagai siswa itu dilaksanakan, tugas-tugas di guru itu dikerjakan. Kalau kita ingin menghadapi ujian pasti ada hambatan. Jangan mimpilah orang diuji. Lamun can menang kategori yang itu. Nanti saya tidak akan tanya, tapi silakan diterjemahkan masing-masing kira-kira kalian dan saya masuk di mana. Syarat diuji oleh Allah ketika kita diberikan kesulitan, kalau kita ini dimasukkan tahapan ujian, harus terdaftar menjadi mukmin muslim yang soleh. Itu satu. Yang kedua, menjalankan semua kewajiban yang telah Allah berikan kepada kita. Kemudian menjalankan tugas-tugas sebagaimana mestinya manusia hidup. Yang kedua, segala sesuatu yang tidak mengenakan, kesulitan, kepedihan, prihatin lain dan sebagainya, masuk kategori hukuman, dihukum sama Allah. Kalau pertama daftar mah ya muslim ngaku bener, sekolah sekolah ya daftar sekolah, tapi tengerjakan tugas wayahna lamun ku guru di hukum. Terdaftar iya di sekolah, tapi orang teu mayar kewajiban, SPP teu dibayar. Wayahna lamun rek ujian aya hambatan. Dina miluna ge harus bikin perjanjian bari diwira. Tuh. Cok ada-adakeun mina teh ngarti ku disiki-sikikeun. Syarat yang ketiga tadi itu bisi orang dihukum ya. Nya wa iman urang teh ka Allah, agama Islam KTP mah. Tapi sering sekali lalai terhadap perintah Allah. Kewajiban orang tadi tunaikan, tugas-tugas orang loba tadi kerjakan. Berarti ketika kita menghadapi kesulitan hidup, ini bukan ujian melainkan hukuman. Hei sia kang jo kalap ke rumah kakara ka dieu. Nu katilu, ketika ada kesulitan yang sedang kita rasakan, kita hadapi, tetapi kita dominan banyak kesalahan, banyak dosa, aya iman saeutik, Islam ngaku unggul, dosa loba, Jumaah setahun sekali. Berarti lamun mendapatkan kita kesulitan, itu masuknya kategori siksaan. Cuk saha disiksa di akhirat tuh, kok di dunia ge aya siksaan. Tok ramane bangun disiksa ku aing. Artinya siksa dunia ada. Tuh si Muhammad di Bancun urtarang disiksa dawangan kabur. Sini ini malam Jumat kamari kabur pan digelepok ku sendal. Ada siksaan. Rek teu disiksa kumaha geura coba. Di papatahan, di paraban, diurukan, di naonan deui ditambaan. Der kabur. Geus eueuh hukuman disiksa ku aing gitu doang. Tiga marane ya. Tadi ya kantor ngopi, kantor emam, ngupingkeun pangaosan dan sebagainya, mayar henteu ka urang. Salah lepok tak kurang teman teh.
ulah kangeunahan soalnya engke selain diuji deui ku uing mah kok kadeu maneh komo dinu tatona loba dihajar paling ngebeakan bukan sieun beureung tato da mereka maneh ka cek tadi anter bukan iya maunya ditato karena angkot mayar Pak ojek nuhun ditato mah entong nah mengajleng tina motor teh kok tina kareta hayu urang muhasabah nyepan kira-kira kesulitan kebingungan geus berapa mah ke urang gitu Omat jangan merasa diuji dulu kalau memang kita bukan ahli taat paling tidak kita minimal sedang dihukum. Bagaimana sikap kita ketika menerima hukuman? Mih tereh tarimakeun hukuman. Nyanggeus orang salah ya Allah. Saya diberikan kesulitan ini akibat dari banyaknya kesalahan yang diperbuat. Selesai. Tungguan. Sebab yang namanya hukuman ada batasan. Diketuk ku hakim, diponis 3 tahun, ketok jalankeun we geus. Kemudian orang beritikad baik, berkelakuan baik. Insya Allah ketika kita menghadapi hukuman di Allah, sarojak hukuman di pengadilan, asal kita berkelakuan baik, ngerubah sikap, kemudian bisa mempengaruhi orang-orang menjadi lebih baik, maka ada istilah naon, remisi dan amnesti. Bisa jadi hukumanku Allah dikurangan, bisa oke hukumanku Allah ditarik. Nah, orang salahnya di mana? Dengan hukuman teh angger hutang teu bayar. Masalah naon? Terus aya. Karena selama ini kita tidak menyadari dan sulit menerima ketika aya masalah-masalah teh kasus-kasus teh sering kita mana ini adalah bentuk ujian. Sakola tara daftar henteu diberi coba diberi musibah ngaku ujian nyambung tuh harusnya kita merasa dihukum terima seberat apapun hukuman tersebut kemudian kita bertobat merubah diri mengganti maksiat dengan taat insya Allah bukan hanya pengurangan hukuman tetapi bisa jadi ada pengampunan ya hampura ku Allah ulah nepi lah disiksa mah mun bisa mah apa yang membedakan antara disiksa dan dihukum gampang ketika lebih dominan kebaikan yang kita perbuat maka adapun Allah berikan sesuatu yang tidak mengenakan itu di antara dua pilihan antara ujian dan hukuman tetapi kalau yang dominan kesalahan dan dosa yang diperbuat maka kesulitan yang didapatkan oleh kita adalah bentuknya siksaan. Ini makan anak kereneng jadi nuju diuji abi ku Allah. Budak tabrakan ke rumah ujian teh geus kirang-kirang wa murang kali. Wih nonton weureu mabuk tabrakan ena jokoma. Diuji teras-terasan. Ieu cenah nu bungsu deuneu. Bapana kawin deui. Lain ujian gitu mah. Sik. Saan berat-berat gitu mah. Orang mati satu hiji mendak minimal. Ayo supaya Allah cepat menarik kembali sesuatu yang tidak mengenakan pada diri kita, maka cepat bertobat kembali ke Allah. Ayo muliakanlah keempat unsur ini. Berdiskusi, berdialog, bersentuhan. Menayang selamat, tadi mah urusan bab dohirnya. Manfaatkan 4 unsur energi alam ini: angin, api, air, dan tanah. Ini ajaran dulu, ajaran 5 tahun yang lalu. Karena Pak Borojol ngomong bodaseh beriringan dengan kisi-kisina, narasi-narasina. Salah satunya ini, siapa poete orang jangan lepas dari 4 unsur ini. Hitut wae cerai ngurus angin lahi.
jika angin-angin ada kumal-kumal genan. Yang penting 4 unsur alam ini harus menyentuh tubuh. Nuka sebut ayeuna unsur tanah lain maneh kudu gulingan dina leutak teh. Tapi itu ajaran bahwa kita harus senantiasa berbuat baik terhadap bumi, pepelakan. Dan ternyata tanah ini mengandung unsur detox. Mentah kuat baheula mah tara disarendal. Ya. Entah nugas apa mah ribu-ribu ting mah ngubur sorangan we suku sabelah atau dua nana gitu kan. Ternyata tanah itu mengandung unsur detox, bisa menyerap energi negatif termasuk racun. Nah, maksudnya mah macul gitu ka sawah punya macul di sapatu. Ngalencon gitu kan bapelakan mina pas begitu kita teu kasulitan. Itu si duru unsur api. Hadewa diwakilan ku sieuna lah masya we. Hes ya kana urang Indonesia mah. Kita sote si duru teh amina steril, amina higienis, tu jika dihandap. Masa cai ngaliwet durukan awak haneut. Jadi kayak begitu aya tiis awak moal tiis teuing, aya haneut moal haneut teuing, aya panas moal panas teuing. Meujeuhna we awak teh sehat insyaallah. Bayi mah kumaha tuh muria kalah molor di kurubung naon selimut. Bijil, moyan, sok olahraga. Wah lebay. Tak lamun aya mau di kurubung simut, ece. Nya mau kitu teu bancet. Ada ulah cerita lah mengbodas benang ke Covid. Bijil sok keluar. Isolasi mandiri lain kudu ngurung di imah. Wah, abis teh sakamana isoman wah di kamar wae dahar ke diasongkeun di kamar ucingan. Sok keluar. Baheula ge kapan keur zaman para nabi aya wabah teh kana lumpat ka gunungnya anjeungan. Itu lain ngurung diri. Kumaha cageurna. Ulah tinggi-tinggi kabeh geus anjuran pemerintah teh sawareh we sawareh. Baheula geus dibejaan. Ada 5 wilayah yang rasa hormat kita tidak boleh berkurang sedikit pun. Karena saya tidak setuju ada yang hujat pemerintah. Siapa yang rasa hormat kita tidak boleh pudar 1% pun. Pertama terhadap orang tua itu kelas 1. Tadi poho. Yang kedua terhadap guru-guru kita. Yang ketiga terhadap orang yang berilmu meskipun bukan guru kita. Itu rasa hormat kita tidak boleh pudar. Yang keempat orang yang lebih tua meskipun lain saudara sekandung. Kaluhureun. Yang kelima adalah pemimpin. Itu rasa hormat kita tidak boleh berkurang sedikit pun, tetapi untuk samikna wa atona pilihan eta ajaran tahun 2017. Terus 2002 hiji ya. Kakak rasa tahun bawa sing lahirkeun eta. Maksudna naon? Jadi henteu setiap kabeh instruksi pamarentah digugu teu ka harti mah. Karena wilayah taat itu samikna wa atona pilihan nu kira-kira nyilakakeun, ngarugikeun, ngadoreksakeun ulah. Boro-boro ti pamimpin masia ada kira-kira madak cilaka mah ontong. Laras aja kan? Gitu. Makan-makan aja pemerintah kudu kieu gitu we di luar. Digebrus kabeh. Nggak presiden oleng-oleng saya. Cik sing anu sahuluan sakalian mung bodasna ulah hayu pipilueun. Satungtung nu kaharti ku akal katarima ku akal urang pek jeung teu pagedug jeung sara. Ya hukum aya 3 aya adat akal sara. Adat pagedug jeung akal wayahna adat ngelehan. Aya kebiasaan nih jelembur ya. Tuh kan ulah kali tarik kana sara, ieu akal narima teu. Kupu hulu ka arti keneh, sok rek dilaksanakeun adat budaya teu masalah. Anu penting minimal tarima heula ku akal melumpatkeun kana sara. Da geus lumpat kana sara mah da eueuh ti ditura nu kitu mah jadi teu meunang. Minimal mun akal narima pek nu penting teu sasar. Itu
Itu masalah hukum. So kumaha adat kieu? Heuh, pageduk teu jeung akal heula ulah ka jeung syarat. Satungtung akal nerima keneh sok. Nu penting ulah pageduk jeung syarat. Rasa hormat kita tidak boleh berkurang sedikit pun, tetapi samikna wa atokna pilihan. Ulah saklek. Isoman, ulah sari vaksin, kieu trek-trek gitu kan. Sok haji. Alam ini adalah Alkitab yang terhampar. Kita bisa belajar dari apapun, dari siapapun. Ulah kena-kena tinituna kitu nya kitu we gitu kan. Sok mencari ilmu wawasan dari tempat-tempat lain. Saya bukan anti pemerintah, patuh kok sama pemerintah. Nah, anu teu dipatuhi ku pemerintah. Tapi satungtung nu kaharti ku akal. Malah mun geus pagedung jeung sara, wah heula. Nah, jaga jarak di rasa teh jeung nu saha jeung nu panyakitan lain jeung nu cager jeung nu sehat itu jaga jarak di masjid kudu pajauh kan lieur aya balik boncengan di imah keukeup hayuh gegabrugan ayeuna mobil teu meunang hiji pan stres ayeuna gitu. Hampura silakan yang yakin dengan vaksin rek yakin aya teh jing teh vaksin mah kan urang nyaram ka ente-ente. Nu enggeus kagok di bejaan carana. Teu nyerem vaksin, pek arek. Salah meureun aya tabrakan pemerintahan. Ayeuna beuki marunjul. Dising-singeunan nu vaksin cenah nu 2 poe, nu 2 minggu, nu 2 bulan, 2 tahun kok aing jalapri. Kumaha ieu? Ah, modal saja ka teh. Orang munajat ke Allah, mudah-mudahan nu divaksin saralamat sadaya. Ketika orang berhusnudzon ke Allah ataupun ke makhluk, geus aya ajaran di kita karena kita harus memutus 3 urat. 1 urat benci, 2 urat dendam, 3 urat suudzon. Geus berbaik sangka terhadap vaksin, walaupun betul di situ ada sesuatu yang bahaya, insya Allah bagi yang berbaik sangka hasilnya akan baik. Udah itu goreng sangka, kumaha? Nu tadi vaksin ge pae, nu goreng sangka mah sieun teh dengan yang punya uil liwat, jantung langsung. Insya Allah ajaran kita memutus 3 urat ini 2019 ya. Sekitar 2019 2020 lah, 2018-an. Itu ajaran memutus 3 urat. Untuk apa kita memutus urat benci, urat dendam, urat ini saya bahas udahnya saja. Karena salah satu fitnah dajjal itu ngeri gitu kan. Ngabingungkeun ka urang teh bener tah henteu sih, tah itu bener dajjal. Eta teh jalma teh alus tah henteu. Tuh kan. Saya teh bogoheun tah henteu ka urang teh fitnah dajjal. Sayyidina. Makana ayo dari 2012 sudah kita anjurkan untuk memutus urat suudzon. Tuh kayak diterangkan saeutik ku ajengan muat. Pedah naon urang kudu berbaik sangka karena apa yang kita pikirkan, apa yang kita ucapkan dan apa yang kita lakukan itu harus sinkron. Sesuatu hal yang buruk bisa jadi baik. Begitupun sebaliknya, begitu sesuatu yang baik bisa jadi buruk. Sok perbaik sangka aja mau nyoren bedog. Namun urang geus suudon aing borek ngadeg. Puguh rek mere bedog sia teh. Mun urang geus goreng sangka mantan bahaya. Terus latihan untuk berbaik sangka, putus urat dendam dan suudzon. Nah, umat lah nyampe. Terakhir sebagai pembekalan, saya kemarin beberapa hari mengambil kesimpulan ataupun nanti kalau salah dibenarkan, terpancing adrenalin ketika mendengar istilah tuhya. Setiap butuh ayat. Naon itu ya? Kemudian saya mengutip beberapa kalimat tentang
vertikal horizontal, kemudian tentang hablum minallah hablum minannas, kemudian ibadah mahdo dan ghair mahdo. Gitu. Sehingga bagaimana aplikasi ataupun konsekuensi orang yang ibadah kepada Allah mahdo. Dan satu lagi, ini yang paling populer di kita tentang khairun nas anfahum linnas. Ini ada korelasinya dengan ghair mahdo dengan apa tadi hablum minannas dan anfahum linnas. Dan ini sangat menolong sekali. Saya perhatikan ada orang tukang sholat, tukang ibadah, puasa, sholat, tapi si itu jalma teh minim sekali berbuat untuk sesamanya. Perhatikan kurang teh hese madang lagi, mentok buburu teh, we, tenoker teh. Dan kemudian saya perhatikan orang yang kedua, ibaratnya biasa, tapi dia banyak berinteraksi dengan masyarakat sosial, barang bere alus, bukan, tutulung dan sebagainya. Ternyata hidupnya lebih ringan. Kemudian saya ngambil kesimpulan, ternyata tuh ya, lain setiap butuh ngajual kebon, terus ayah naon, ayah pangabutuh eta cumpon. Tuh ya teh lain ketika orang ayah kahayang ngajual sawah, lain beunghar tuh ya teh. Ternyata wujud dari tuh ya teh adalah investasi dalam anfa'uhum linnas. Jadi ketika orang aya pangabutuh, aya kahayang, ketika orang boga tetendenan berbuat baik terhadap sesama, maka pangabutuh kasusah eta bakal nulungan teu kudu nungguan di akhirat, di dunia we geus aya. Kalau ngambil contoh yang gampang, keur sakalin mong bodas jigana maraneh urang sedaya itu yang sudah tergabung di kita, di majelis yang sama, di organisasi yang sama, dalam organisasi yang sama, jigana geus moal hararese, sakalian kempes ban di Banjar, sakalian kalaparan di Banjar, geus moal era jigana teh. Da buktina ayeuna terjadi hal seperti itu. Aya nu ngolok ban, aya nu ngolok naon deui. Wah sakarupa we itu, paolok-olok. Hayam dua jeung hiji heuh. Nu gering geus teu era. Geus teu eraeun minta tulung gitu kan. Nah itu. Nah, maka ayo orang pelihara ya insyaallah. Salah saya ciri ketika Allah memberikan kebahagiaan dalam berbagai kondisi, pastikan bahwa di situ Allah ridho. Urang sakumaha balangsakna, sakumaha haripuna dan sebagainya, tapi masih kene bisa sadari. Masih kene aya kene saling tulungan. Geus teu era lamun urang ini minta tulung ka babaturan. Nah, kemudian ini karena ini adalah puncak manusia, khairun nas, sebaik-baik manusia. Nu bisa berbuat baik terhadap sesama, karena sebagai wasilah gitu kan. Karena urusan yang Allah mah rada gampang mengesaan ketimbang urusan yang jelema. Karena Allah ge can waka ngahampura lamun urang can beres jeung hak adam. Nah kuala eta dahsyatna hubungan sosial, pengaruh besar ketika kita orang banyak berhubungan dengan manusia itu kan. Itu maka ini akan mengantarkan kita dekat dengan Allah. Maka anfa'hum linnas sejatinya adalah wasilah thoriqah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Ya gitu. Jadi zaman geus loba berbuat baik sesama, lama kelamaan dia akan tergiring. Karasa dan terbukti. Mau bodas digiring lain ka Allah heula. Tapi di bawah heula kan jama susah, kan jama balangsak, perlihatkanlah orang-orang sulit, orang susah saling membantu dan sebagainya, akhirnya kan kagiring. Si Deni si Jenol boro-boro milu riadohan. Di Banjar Jawa ini alhamdulillah tepre. Katu tadi mau hukum yang Allah itu nama. Malah guys si Eko mah teu pernah jumaah jangan seumur umur. Gitu. Tuh tadi mau hukum yang Allah kan we Allah mah gampang. Yang Allah mah da orang makhluknya. Wawuhkeun heula jeung sasama. Diwawuhkeun yang mustadafin, diwawuhkeun yang orang-orang yang sudah berbuat, yang sudah berhijrah. Oh kieu hijrah teh ngeunah. Diwawuhkan jeung orang-orang dengan yang bermasalah.
diberi jembatan itu usul wasilah. Namun diberi Allah kok sholat kok mana kok soal ente rebel pisan ujung sholat segala rupa. Akhirnya dia mah pantai kulit indah lumayan kehancapan kalah gawena. Terus ayah yo Imam Mahdi kesijian tuh menukang dacan nembongan kan ya keremilihan banget dajal orang tuh ingin dajal nyata mungkin ayah sosok Nabi Isa sosok dajal Imam Mahdi kan dajal keremilihan banget manu pas ngira-ngira. Mudah-mudahan orang sana kagolongkeun murid-murid Imam Mahdi. Amin. Itu olahraga berkuda memanah nanti ini akan ada gambar yang berenang karena kita akan sambut dengan serius tentang Imam Mahdi. Ayeuna nukangan kene geus can hareup soak nih. Karena tidak ada pilihan nanti iwati ikut dajal atau ikut Imam Mahdi. Mau bisa milu jeung aing sukan mah. Teu hayang aing caturkeun kumaran sok ngeriweukeun unggul. Boro-boro isukan di panungtung hirup ayeuna we rujit sebenarnya teh. Soak untung be lain jeung Cina huluna. Gitu. Maka isukan mah umat ulah milu jeung urang. Hayu urang ngerik milu jeung Imam. Mun urang ayeuna teu kabagian sebagai penghafal Al-Qur'an. Karena sekian ribu pasukan di depan itu adalah penghafal Al-Qur'an. Mudah-mudahan kita yang ikut andil di dalam mengantarkan mereka menjadi para hafid-hafizah. Mudah-mudahan kita pun terpilih menjadi pasukan Imam Mahdi. Amin. Enggak ada lagi pilihan. Mau bisa merujung kuwu moal. Komo RT mah, wong RW mana yang geus moal diarah sukan mah. RW Ciwong aya. Moal panik sukan. Dua pilihan, maka sekarang tonton saja mereka sudah. Enggak usah berkomentar. Sekarang itu sedang diperlihatkan karakter tabiat watak masing-masing manusia. Kan? Jadi kerip-kerip temongkeun ayeuna. Taun ayeuna. Nu arogansi anu keun ngalajuan we. Sia komentaran ka jadi salah. Karena bisa jadi ketika kita membenci sesuatu orang bakal milu ka manehanana. Doakeun we. Kalau ayah nu ngaburak-barik kitu da geus teu kahar ti kapan kebijakan-kebijakan. Saking geus panik kita sebutna sehingga hilang akal sehat. Lah bingung. Da teu wajar atuh cek urang perangkat negara aja seperti itu kebijakan. PPKM geus juga sebelah tuh lupa level. Kebayang teh ladane teh nu ayeuna level 4 geura sam. Gitu. Nah, makanya bentuk kebijakan-kebijakan konyol itu akibat kepanikan karena sudah hilang akal sehat. Karunya kita doakanlah mudah-mudahan para pemimpin-pemimpin kita diberikan kesempatan untuk berubah menjadi lebih baik. Nah, jadi kita nggak usah komentarin apapun yang terjadi. Kita menjadi apa dulu sudah disampaikan. Seduh kopi, sediakan serutu, tonton saja mereka. Karena kita mengomentari apapun percuma. Mentak sekurang ayeuna mah lalajoan, antepkeun, asah bedog. Kemudian latih fisik, kepalkan tangan, siap-siap karena kita akan menghadapi perang sesungguhnya. Para pengkhianat, orang hajar ke barengan, kemudian para penjajah kita usir. Karek bisa selamat. Jadi di sakumaha orang bergerak sehebat apapun, ulah berburu orang, mereka para ahli juga bingung sekarang. Semua orang sudah berkomentar, yang punya kekuatan lagi sebut hancak, temantak ngarubah. Tepira hanya meminta untuk tidak diperpanjang PPKM, segala bidang, segala ahli, segala proporsional dan sebagainya geus bicara, tengaruh. Berarti orang geus ulah loba energi, tong ngabuang-buang tenaga ka jajan cenah capit. Mending kene ayeuna mah tobat, kembali ke Allah, kemudian berusaha semaksimal mungkin berusaha sesama, kemudian ulah dugikeun ka urang terbarus. Sing buat semua treatment untuk mewaspadai segala keadaan sudah disampaikan dari dulu. Insya Allah diulang bisi poho deui, makana sok sering mengulang bahasan-bahasan teh lain naon-naon sok bising ke urang kahilapan. Insya Allah alhamdulillah duwi kadanget ayeuna teu acan aya
keluarga besar Bung Bodas anu payah di petian. Mudah-mudahan dalam hal ini betul-betul pedah Allah ridho karena perjalanan orang sadaya. Termasuk orang sadaya orang Gusti, mudah-mudahan orang sadaya digolongkeun jalmi jeung husnul khatimah. Sakitu rupina nu kapihatur hapunten kasuhun hadanallahu wa iyyakum ajmain. Billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.